Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa AKTV. Wilujeng patepang sarang simkuring dina acara enggal di AKTV. Nyeta ngabibita. Anu mana salami 30 menit kapayun baris jarengan pamirsa sadaya kurupi-rupi informasi resep tur tips-tips masakan anu tangtosna bakal ngabibita pamirsa sadaya. Dimana deui pamisanes di ngabibita AKTV. Dessert mangrupikeun menu anu disajikeun saatos pamirsa sadaya nyantap leuteun menu anu utami atanapi main course. Anu dawam disebut kalawan susuguh di akhir tuang. Hidangan panutup atanapi dessert nyaeta bagean susuguh anu umumna disajikeun dina akhir tuang. Biasana kadiriti leuteun anu amis sanaos sakapeung sok mangrupi leuteun anu ngagaduhan rasa anu kiat sapertos keju. Saur tina hidangan panutup nyalira mangrupikeun pangalih bahasaan tina sour dessert dina bahasa Inggris. Anu asalna ti bahasa Prancis kuno, disservir anu hartosna haturan ngabersihkeun meja. Sour dessert sering dianggo dina Inggris Hiberno, American English, Canadian English, Australian English sarta dina bahasa Prancis. Tah, ayeuna aya sababaraha tuangan panutup atanapi dessert anu mawi pangraosna ti mancanegara. Anu parantos kasohor kanikmatanana dugi ka panjuru dunia. Saban negara tirangtu ngagaduhan leueuteun atanapi camilan anu khas ti sewang-sewang tempatna. Dessert nyalira mangrupikeun camilan panutup anu disajikeun pamirsa sadaya parantos tuang main course atanapi tuangan anu berat sapertos sangu, daging atanapi anu sanesna. Dessert ieu oge seueur rupina aya anu ngagaduhan rasa anu amis, pelem, asin sarta seueur deui anu sanesna. Salajengna kinten-kinten aya naon wae tina dessert anu mawi pangraosna ti sagala rupi panjuru dunia kasabat, urang tinggal wae dina sajian salengkepna. Anu munggaran aya mango sticky rice atanapi ketan amis kalawan topping buah mangga nyaeta camilan amis ala Thailand anu kakoncara pisan. Bahan buah atanapi mangga sticky rice kaetang basajan pisan. Ngan diwangun ti beas ketan, buah mangga sarta krim santan anu amis. Sanaos kitu dessert anu hiji ieu kagungan seueur panggemarna. Anu mika resep karena dessert asal Thailand ya. Hentemung di Thailand, mango sticky rice oge seueur diical di restoran Thailand di luar negeri. Salajengna, aya mochi ice cream di Jepang. Jepang saleresna parantos kakoncara kalawan sagala rupa macam teknologi sarta produkna anu canggih oge ieu tangtos kalebet dina widang kulinerna. Mochi ice cream mangrupikeun dessert paling raos khas Jepang anu mangrupikeun adonan ti tipung beas ketan anu saterasna dipasihan lebetan ice cream ku sagala rupi macam rasa. Kulit luar mochi na ieu didamel tina beas ketan anu ditumbuk dugi mundel anu saterasna dijieun buleud ngabungkus eusianana. Salajengna aya pineapple Amerika Serikat. Balarea di Amerika mika resep pisan karena segala rupa macem olahan pastry, contohna sapertos kue pai ieu. Kue pai ieu tiasa dimodifikasi lebetanana, mimiti ti anu ngagaduhan rasa asin, pelem dugi ka amis sapertos pineapple, anu mangrupikeun hidangan panutup anu cekap kasohor di negeri paman samia. Dessert ieu kagolong minangka leueuteun tradisional anu biasana disajikeun kalawan ngagunakeun whipped cream, es krim, dugi lelehan keju mozzarella. Minangka pelengkap ti dessert khas Amerika ieu. Salajengna aya Black Forest Cake ti Jerman. Black Forest Cake mangrupikeun kue anu asalna ti Jerman. Kue ieu diwangun ti opat lapisan kue bolu coklat anu dilebetan kalawan buah ceri sarta krim, satrasna ditutup sarta dihias kalawan langkung seueur krim, buah ceri sarta serutan coklat.
Kue asal Jerman ieu kakoncara pisan di saban nagara di dunia. Pamirsa sadaya kiwari tiasa mendakan bolu Black Forest ieu dina halaran, tepang tahun atanapi di toko-toko bolu anu aya di saban nagara. Salajengna aya brownies di Amerika Serikat. Resep brownies ia munggaran weton dina hiji buku anu dijudulan Boston Cooking School Cook karya Fanny Farmer dina warsih 1806. Mimitina brownies ia didamel ngagunakeun coklat tanpa ngagunakeun mamanis anu midamel teksturna janten fudgy. Nanging seiring kalawan mapana waktos, cara midamel brownies ia beki seueur kreasina. Sarta para wargi sadaya tiasa mendakan bolu brownies ala Amerika Serikat ieu dina helaran atanapi di toko-toko bolu anu sanesna. Salajengna aya churros ti Spanyol. Churros mangrupikeun dessert anu enak liana anu khas ti Spanyol. Dessert ieu parantos kakoncara ka sagala rupi nagara sapertos Amerika, Korea, Jepang, Afrika, dugi ka Indonesia. Kue churros ieu didamel ti tipung gandum serta bahan-bahan liana anu didamel kalawan 100% lisah sayur non kolesterol. Leuteun panutup ieu sering disajikeun dina waktos usum tiis. Salajengna aya tiramisu Italia. Sajabi kakoncara kalawan jenengan tiramisu, dessert enak khas Italia ieu oge kakoncara kalawan jenengan Siena. Kue ieu kagolong unik margi henteu ngaliwatan proses pemanggangan. Kukituna dina proses pandamelan biskuit anu mangrupi bahan dasar ti tiramisu ieu dikeum dina larutan kopi serta oge keju mascarpone. Biskuit-biskuit kasebat satrasna disajikan, kucara disusun, kalawan ngagunakan krim serta ditiiskan dina lomari es, supados henteu gampil ancur sabut disantap. Pamirsa KTV tong waka kamana-mana. Margi saatos pariwara anu sejang ngalangkung, ngabibita sejam masihan di info menarik tur tips-tips masakan, anu mana bakal ngabibita pamirsa sadaya. Tong waka kamana-mana tetap di ngabibita AKTV.